Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang neraskeun hanca garapan dongeng anu katuna. Carita kalayan judul Balitungan di Gunung Guntur karangan Bapak Esu Kandar kalayan didongengkeun deui ku Mang Barna minangka mulangkeun katineung kana carita dongeng urang teraskeun hanca anu katuna waktu sidinten kamari. Sok ah kaparayun sadayana. Mitra kaum dangu, hanca nu katuna waktos dinten kamari teh upami telepat. Duk duk. Disusul tepus patutur tutur. Oh. Bah jahid ngagerung deui wae. Rumeh tadi sabada nangkarak bengkang dina hudangna deui dipapageun ku peureup. Tapi lain ge bah jahid bisa peruh ku sakitu. Harita keneh oge ngagentak ngagurinyal hudang deui, seret mesat bedogna. Ayuh, ulah camut pakanan si lain misalnya. Yang ayuhnya siya dikirimkan ku aing kanyana-kanya hanyam. Ulah ngajar siya gula tampan yang bedog aing. Nah, geus bosen jahid. Ngadu perup. Cek pisena oge, sakirat nyabut siku-siku nu diselapkeun dina cangkeng. Dewek mamual ke bedog. Di sisi lain belah babatokna taye ye, pakarang dewek mah ye. Walon wisena bari nakiskeun siku-sikuna kana bedog bah jahid. Tang-tang. Dua pakarang diadu ting belentrang adu. Tapi eta bedogna bah jahid. Mulawit sarta terus nyuruntul dina gerakan orai bedul rek macok. Congo bedogna ucas acos rek nobros beuteung bari dituturukeun ku lengkah-lengkahna bah jahid. Wisena lain deui ngaranyugna ngagentak manehna nakiskeun siku-sikuna nu dibabuk lalaikeun ti gigir. Tang. Napi ka bedogna bah jahid deh ngoleweng aduh. Sabot kitu wisena munur sarengkah. Hiuk. Peletak. Siku-sikuna dipake nakoa tarangna. Duingnya. Bah jahid nyarekan. Bari ngajarejeg. Ugu sate nyeri na tarang ditakol ku besi siku-siku atuh. Brak bah jahid. Tapak deku. Paparahna mah. Nyeta rek nyabetkeun bedog kana bincurang wisena. Tapi wisena ge memang geus taki-taki. Sakilat manehna ngajaul ka luhur. Bari poksai ka tukang nana lawan. Beletuk, beletuk. Besi siku-siku dipake nakol sirana. Bah jahid di tukang. Nguantukna bah jahid. Nyuuh bari nahan ka nyeri. Nah make nyuuh didinya jahid. Rek molor mah mantau ga gogobrog. Cek wisena nyeng sirikin. Ayo. Mondong ngocomak juga nyuaidan kurang saunan siya wisena. Aing deh tacan bomohe eh. Masih kena jauh kana penyit no. Ayo siya urang tuli kenyai. Nepi kala munti siya nu modar. Tapi aing mah dulu. Tungan mah modal ku siya lah na ha. Midra. Tetela daya tahan abah jahid deh lain lalawara gini. Sakitu kita tadi keneh disiksa teh masih keneh tacan kerel-kerel. Memang bah jahid harita. Wawasena lain deui hebatna. Harita wisena nyeureudeug nyambeuk. Nu maksudna mah hayang buru-buru rengse patelakna. Mitra kaum dangu tapi waktu wisena nyambeuk. Bah jahid. Nu tita tadi jiga anu ngahuleng. Ngagorowok. Rumuh yang wisena. Kawasna bae gorowokna deh. Ngandung daya pileumpeuhan
Da buktina wisena oge harita ujug-ujug bruk bae tapak deku karasana lalungse taya tanaga lir kapuk ka ibunan lantaran ngadenge gorowokna Bah Jahid tanaga jero lapisan nepi ka karasana asa eundeur handaruan. Aduh mitra kaum dangu harita ujug-ujug bruk bae tapak deku wisena teh karasana lungse kabireungeuh ku aki raksanata nu harita keur nyaksian patelakna wisena jeung Bah Jahid. Barang ret ka wisena jiga anu taluk hareupeun Bah Jahid gentak bae aki raksanata ngagorowok, "Sena nanaonan teh tebet kawas budak bolong wae, apan hidup teh keur patelak jeung Ki Jahid nanaonan?" Mitra kaum dangu, kawasna bae gorowokna teh ngandung daya pilempeuhan. Da buktina wisena oge harita ujug-ujug bruk bae tapak deku karasana lalungse taya tanaga lir kapuk ka ibunan. Kabireungeuh ku Ki Raksanata nu harita keur nyaksian patalakna wisena jeung Bah Jahid. Barang ret ka wisena jiga anu taluk hareupeun Bah Jahid gentak bae aki raksanata teh nanyarowok, "Sena nanyaunan teh cebet kawas budak bolong wae, apan hidup teh keur patelak jeung Ki Jahid?" Ana jerejeg teh wisena ngagurinyal hudang deui. Mangkaning harita bedogna Bah Jahid geus aya di lebah sirahna dengan sacekeun pisan. Aduh Leutelah anika, mun sakareka geus bisa ngaleungitkeun pilumpuhan kaula. Saha anika, urang mana naon hubunganna jeung si Wisena? Cek Bah Jahid bari noros tos tatanya. Memang anjika anu curang. Kawas lain kolot wae. Lamunnya anjika satria, patelak teh kudu wajar. Untuk ngagunyakin ilmu jurig jarian sia. Andika tadi nanyakin saha kaula, carek nu nyebut kaula teh raksanata, urang Pasirwangi Samarang. Kawisena kaula teh taya hubungan kula warga. Ngerti meureun Andika? Aki raksanata ngawalona semurada oge kageuing nafsuna. Oh tapi nah Andika aki-aki beos, make mang ngundangkeun si Wisena, panyawa hubungan kula warga ning. Namun kitu anjika aki-aki peot jadi lawan kaula. Hayo geura maju duanana di pojaran kuaing. Cek Bah Jahid nangtang. Montong nangtang aki raksanata. Aing geta can medok. Hayo urang tulikeun Jahid. Sebrut Wisena narajang. Ngagunakeun gerakan jurus-jurus gelap ngampar. Leungeun kencak katuhu kitu deui suku kencak katuhu. Bari badana sajorelat-sajorelat narajang. Di barengan ku teunggeulan jeung tajongan nu kacida hebat. Atuh puguh bae pikeun Bah Jahid mah lain deui ripuhna. Sasat teu dibere kasempetan pikeun masang kuda-kuda acan. Nu saterusna munur bari terus nakis panarajangna Wisena. Kulantaran dina ngayakeun panarajangna Wisena deh sasat geus dikokop ku nafsu hayang unggul buru-buru sabab ngarasa yen musuhna teh ulah dibere kasempetan, antukna Wisena jadi leungit temah wadina. Waktu manehna ngarontok bari ramo-ramona dipake ngarekep beuheungna Bah Jahid, sakilat Bah Jahid ngaheumbatkeun peureupna kenca katuhu. Tuk tuk anar pisan kana hulu angin jeung puhu ceuli. Da eta Wisena nepi ka ngagero atuh bari badana muih badis panggal anu antukna mangan blak bae nangkarak bengkang. Leungit budi ilang daya ngajongkeng di tengah pakalangan. Meunang sajongjongan mah Wisena kalahkan ujiga keur kapaehan.
ngan kiraksana ta anu teu kapalingan. Gue tu marapna ka Bah Jahid lain deui bungahna. Yen wisena anu keur ngajongkeng teh rek sakalian dijejek hulu angena. Ameh sakalian ajal. Sakilat Bah Jahid luncat maksudna sukuna rek dipake ngajejek beuteung wisena. Cileung badan Bah Jahid luncat. Kep dua dampal sukuna beunang ditewak ku wisena. Memangna wisena teh api-api kapaehan. Sok padahal mah saukur pancingan nu diarahna malar Bah Jahid leuwih deukeut. Kurial wisena udang. Sedengkeun dampal sukuna Bah Jahid duanana ditarik ka hanap. Bari disampakeun ku gerakan maung ocon. Dampal sukuna wisena ditunyalkeun kana beuteung Bah Jahid nu saterusna digenyotkeun ka tukang koleang. Bluk badan Bah Jahid datang nanangkuban ninggang kana batu sagede bujur. Ari gebru ari goak bae gegerungan. Dumeh huntuna aya tilu na nu coplok puguh bantrok jeung batu. Ari Sujana anu harita keur patelak jeung Bah Madun mitra. Lain deui ramena. Puguh itu ieu pada teuneung taya kakeueung. Hiuk kana rajang beureupna Bah Madun teh diheumatkeun kana lebah palipisan Sujana. Lep Sujana ngareuneuk bari ngasupkeun beureupna kana lebah hulu angin. Jaul Bah Madun ngajaul ka luhur bari najongkeun dampal sukuna. Kelawak cecekeluanana beunang ditewak ku Sujana. Bari diparieuskeun anu saterusna ditotogkeun. Bru badan Bah Madun nyungkruk kana rungkun saliara. Badis begu keur nyungkur. Boro we kalah ka bosongotna. Tapi ka bajusna ngan nyungkur dina rungkun. Cek Sujana nyengsirikeun Bah Madun nu harita geus malik deui. Ondong jecenggiran sia setan. Bebekeun sia aing. Sabrut deui narajang. Sabada manehna hudang. Rasiakeun deuleuh pamalas si Madun. Bari ngaheumatkeun teungeulanna ka Sujana. Orokaya Sujana oge anu memangna geus sayaga. Sakilat ngabalicet ka gigireunana. Hiuk jebron. Ceulina Bah Madun teh ditimpuk di gigir. Gue nyareuwasnya karasa nyeri. Nepi ka manehna ngagoak badis budak bolon menta kejo. Bari badana jumarik jeug. Sujana nu memangna kacida amakna ka pihak rombongan Bah Jahid. Geus teu mere tempo deui. Sakilat geus ngangserot bari jebrod sukuna ditajongkeun kana kakemplongna. Bah Madun nepi ka ngakuak atuh nyebut tobat. Tapi manehna ayeuna mah teu malik ngalawan. Kalah becir we lompat notog-notogkeun maneh bebeja ka Bah Bunyin nu harita keur aya di babakan jame di imahna Akadri. Mitra kaum dangu, tadi waktu Kideon alias Kasdan jeung Kaswita nyarampeuk ka hareupeun Bah Madrais jeung Bah Madrasi, maranehanana kalah kagek bae cari ngogo. Dariuk dina kuta sisi jalan. Tapi najan kitu maranehna henteu ngayakeun gerakan naon-naon. Hehe, nah geuning bet kadon cari ngogo wae dina kuta yeuh. Nah rek ngaheujeun atawa naon yeuh. Montong di dinya tuh. Hehe, geuleuh deuleuh. Mangkana ngaloba nu ngaliwat. Ceuk Kideon medeng kreng bari ngatayep nyampeurkeun tilawaninana. Nah, atuh jurung gunung teh harudang. Sugan terek ngarontok boro Kideon jeung Kaswita geus masang kuda-kuda. Tapi ari jorelat ari becir lalumpatan ka lebak. Teu sirik nanotog-notogkeun maneh. Bireungeuh deui ku Bah Majusa anu tadi narek di sanghareupan ku Sujana. Ieu oge antukna mangan belecet bae kabur ninggalkeun musuhna. Mantok kalabur sia. Cek Sujana maksudna marek nyusul. Tapi kaburu dicaram ku Aki Raksanata. Pajarekeun teh keun bae tong diberi ka teu ari. Egeh kanyahoan ku urang lemur. Jiga pisan urang anu hayang katangar. Rek bae atuh Sujana teh ngudagna teu kebat. Terus bae malik nyampirkin ka Aki Raksanata. Ari Wisena
anu tadi teh keur galungan jeung Mbah Jahid, sabada Mbah Jahid labuhna Nangkuban, dina hudangna deui teh ngan becir bae lumpat nuturkeun batur-baturna. Cul bedog jul sarungna katinggaleun. Dumeh udar tina cangkengna. Ngan najan kitu Mbah Jahid nyorowok Nangtang. Yen sabulan deui urang tepung begalan pati di puncak Gunung Guntur. Urang balitungan di puncak Gunung Guntur. Mitra kaum dangu, Mbah Jahid bari ngabecir teh ngancam-ngancam. Kusena, silaing yuk maju-maju silaing. Ayo nadewek teu bisa kalah dalam silaing, masalah tapi kaparagot. Tapi engke sabulan deui silaing caranya ditunggu lah di puncak Gunung Guntur. Bicirian kujung kiring na tangkal kiara lamun silaing teu daratang. Tanda silaing leutik budih. Hantina silaing aku keok. Cek Mbah Jahid. Kitu na teh bari lumpat bari ngagorowok nangtukeun pikeun balitungan di Gunung Guntur. Kini wae barudak tong deing di aludak gin anjep. Nepu geus jauh ongkoh bisikannya huan ku batur di Pilemuran. Juga pisan urang anu nyieun bibit curug di Cilemurna. Kin weh. Daya keneh waktu. Engke weh. Bulan hareup sabulan deui ti ayeuna. Urang kudu datang ka puncak Gunung Guntur. Maranehanya ngajak baitungan di dinya. Hayu weh ayeuna mah urang marurang ka Tegal Jamu. Bari ret aki raksana tata ngareret ka Pasahlan jeung Pak Arga. Geus kitu mah bring bae arimit di dinya. Mitra kaum dangu, waktu tadi Bah Majusa ngabecir nuturkeun batur-baturna anu tiheula, para ngaliwat ka hiji buruan imah kabireungeuh panto imah anu kaliwatan teh molongo. Dasar tadina oge kasebut tukang cecermed, manehna kabitan nenyo popoean samping masih keneh wareuteuh teh. Meureun kunu bogana teu dipoe-poe dumeh bulukan. Kukitu na bari ngan sajorelat naker eta popoean samping teh mitra. Nya samping batik anu wareuteuh teh geus dirurud sarta terus dibawa kabur. Barang kanyahoan ku anu bogana gentak bae diudag bari gogorowokan menta tulung. Popoeanana dipaling kunu lumpat ngabecir. Tapi dasar kuduk itu jadina ari-harita sujana anu memang manena nyerangkeun ti kajauhan kamarana musuh-musuhna lalumpatanana. Barang adenge aya anu gogorowokan yen nyebut bangsat kana lumpat, gentak bae manehna oge ngabrik nepi ka kasusur. Ari gok teh sidik pisan nu disebut bangsat teh Bah Majusa. Memang samping batikna dua siki geus digulungkeun bari lumpat sarta dibeubeurkeun karena lebah cangkeng. Heh, geuning Andi ka Majusa. Bet pirajeunan make puak paok kana barang leutik. Boah hayam kaula oge meureun dipaling ku Andi ka sabatur-baturnya. Cek sujana nyeungseurikeun Bah Majusa anu cungas-cingeus neangan pilumpateun. Sabab kumanehna kadenge hawar-hawar keneh ting corowok urang lembur. Anu lamun beunang ku urang lembur da pasti dilaponan aduh gitu. Ayo mah lain balik samping tapi mulung samping anu murag jadi ambihan da lebar namru dina taneuh ari ayeuna rek naon si lain ngadon pepe dengkreng hayang nulikeun galungan hayo deuleu ayeuna oge urang tulikeun. Cek Bah Majusa bari mesat bedogna sabrut bae narajang bedogna disabetkeun kana beuheung sujana. Lep sujana ngareuneuk dina gerakan kunyuk nyumputkeun hulu. Bari suku kencana ngeser ka gigir. Pos! Bedog Bah Majusa ukur ngaliwat luhureun sirah ngahakan angin. Sakilat sujana nyabut siku-siku tina cangkeng. Bareng jeung poosna sabetan bedog Bah Majusa anu saterusna ngoleweng. Hiuk beletuk. Siku Bah Majusa teh beunang dibabuk ku siku-sikuna. Sujana, aduh, aja di pojalan siaku aing. Oh, mau kemana dari si nyawa siaku aing dikirimkan ke neraka sia. Cek Bah Majusa ngahegak, heat bedog nga dihematkin deui, rek dipake, migas, beheng. Bae Majusa, kaula pasrah ari geus tapi kana ajalna mah.
nyawa ge moal dikoretkeun. Sabalikna Andika. Kebat sujana nyaritana, kaburu di tarajang deui ku Bah Majusa. Bedogna ngahiuk nepi ka ngapuri Nyai Matak Serab Mindra. Ngan untung di dinya teu aya pom bensin. Coba lamun aya pom bensin eta ngapuri Nyai teu ngajalegur atuh. Modal sia. Kana deui bari bedogna diheumatkeun satarikna. Tapi sujana geus rikatna keur ngajaul bari ngaheumatkeun siku-sikuna. Beletuk, beletuk. Mun-munan Bah Majusa teh dihanja ku siku-siku di luhur nu balukarna Bah Majusa ngagoak nyebutkeun tobat. Mantong epes maer sia Majusa. Cirot. Beureut kenca nyayang kana careham dang heak. Sirahna Bah Majusa nepi ka ngalengak. Bareng jeung eta sujana geus ngagilek deui. Sarta sebrut peureup katuhuna dicatokeun. Tapi ngagentak Bah Majusa ngagilekeun sirahna. Poos catokan sujana poos. Srog Bah Majusa ngagunakeun jalan jero. Suku katuhuna asup kana lolong kerang kuda-kudana sujana. Dua leungeuna ngarawel dua pigelang sujana. Ngan barang rek dibeset. Kutu urna. Sujana ngan sakilatna keur geus ngagunakeun tanaga lawan. Manehna ngacuralit ka luhur bari ngajaul. Celok. Sujana jadi titukang. Cekelanana Bah Majusa oge jadi reso. Handa barah deui hiuk cibrot. Ayuh. Beureup sujana ngahanca punukna Bah Majusa. Nepi ka ngagero bari badana ti totolonyong. Setan sia, mata gabogo hanya le sia. Aduh, cek Bah Majusa. Setan sia, mata gabogo hanya le sia. Aduh, cek Bah Majusa. Nyarekan bari malik, cek kaula ngabongohan. Apan sidik dia leungeun kaula dicekelan? Anas eta kaula jadi celok ti tukang. Naha atuh Andika teh Jusa? Pet bodo teuing. Cek sujana bari pelesat manehna ngajaul ka luhur dina gerakan walet mumbul nu dibarengan ku gerakan sirna bobot. Dina mangsa sujana kitu Bah Majusa ngarasa kaget. Nepi ka sakedapan manehna ngahuleng. Teu sangka lawanna bisa hiber gitu. Tapi dasar kerisial. Waktu ngahuleng nate dipake kesempatan ku sujana. Hiuk. Cibron. Bah Majusa ngagerung aduh. Dampal sukuna. Nu sujana te dipake nejek sirahna Bah Majusa. Nepi kabluk manena labuh nangkuban. Ugu sirah ditejek satakerna. Cilik sujana nincak taneuh. Bari ngajega. Hayo. Gerah hudang deui sia bangsat kotok. Karasanya ku bobengok sia. Kakarasa kitu mah bisa tacan sakumaha lah. Hayo gerah maju deui. Sujana nangtang Bah Majusa anu harita karek ngunyang hudang. Lamun Andika inget ka Abah Suta. Dikumaha ku Andika sapara kanca nepi ka maotna. Saeutikna maotna Bah Suta geus ngadatangkeun katunggaraan ka kulawargana anu ditinggalkeun. Geus puguh Abah Suta apa nepi ka raca tapak bedog Andika. Mamatak ayeuna Andika daek teu daek kudu nebus nyawa Abah Suta. Ceuk sujana gagantawangan ngesek-ngesekeun ka Bah Majusa nu harita jiga anu hareugeun. Malah dina pikiranana ngulibek naon hubunganana sudana jeung Bah Suta nu bareto pada ngoroyok nepi ka ajalna. Bah, asal sia kurang ajar. Naonana si Suta sia teh Sujana? Hah? Sujana? Aing ni buka heh sia yeuh. Ngomong teh. Tetela. Amarahna Bah Majusa tacan suda. Sarta sanggeusna ngagurinyal seureudeug manehna nyampeuk jiga nagis kari kumaha engke nu tumerapna ka Sujana sakecap oge teu nemal gilek manehna ngaregot ka belah katuhu dina gerakan banteng miring leungeuna anu ngarupakeun tanduk banteng da ditimpugeun ka gigir dina kacepetan anu luar biasa. Tapi
bah majusa anu memang nakacida awasna sakilat nyanet sarta sukuna ngeser saeutik nu antukna panimpug sujana jadi poos deui. Waktu peureup sujana masih keneh tacan ditarik sakilat geus disamer pigeulangna ku bah majusa anu saterusna dicentok anu geus tangtu baris disampakeun ku besetan duurna ngan orokaya sujana geus nyaho di ringus. Leungeun anu tadi dicentok tea peureupna dibuka sarta didorongkeun ka hareup. Geus saterusna ditarik deui bari masekon. Tapi leungeun Bah Majusa ditarik deui. Ngan bae suku sujana maju sarengkah. Dina kaayaan nu deukeut pisan sakilat siku sujana teh dibadugkeun. Cetruk ngan cacareham. Dengan saukur semet eta dampal leungeun nu tadi jeceng mitra uninga jeceng ayeuna geus jadi peureup deui sarta harita keneh geus ditimpugkeun kana juru matana Bah Majusa. Aduh setan atuh sia daek teu daek Bah Majusa kudu ngagero salian ti carehamna asa bemo bemo salian ti carehamna asa bengo deh. Ge juru panon asanya nyautan nyeri na kabina-bina kukitu na terikat manehna ngajaul mundur ngan bae sujana henteu cicingeun srog-srog ngasupkeun suku kenca katuhuna ka hareup patutur-tutur nu disusul ku gerakan peureup kenca katuhu pilih genti duk-duk aduh teu salah deui gabentur palipisan jeung cukang irung Bah Majusa. Badana kontak ngageblag ngabebengkang. Tapi manehna ras inget yen nyoren balati sakilat badi keur ngajapapang kene geus dicabut. Sarta dina nyala gedegna deui sakilat peso balati teh disabetkeun kana genggerongna sujana. Hagan si ayeuh babas aing. Bah Majusa bari ngaheumatkeun balatina. Puguh we tumarapna ka sujana. Lain deui ngaranyugna atuh tapi kaburu ngadang heak peso balati teh ukur sesentian deui kana kulit beuheung atuh bari ngadang heak sujana sukuna ditarik ka katuhu bere leungeun Bah Majusa malagang hiuk jebrod pigeulangna ditimpu ku teungeulan kepang celik peso balati Bah Majusa rag-ragna meceleng jauh sabot kitu sujana geus meta deui. Sukuna ditejehkeun kana tuur Bah Majusa. Buletok. Aduh. Eta tuurna Bah Majusa ngadadak disada, jika anu potong, tadepi ka ngagerung atuh Bah Majusa bari ngarampeol. Untungna teh memangna teu potong. Saukur disada ngabeletok najan kitu, nyerina mah geus teu kacaturkeun deui. Coba gerak budi deui Majusa. Sujana ngajega mere tempo ka Bah Majusa anu ngabedeg bae. Tapi tetela daya tahanna mah masih keneh kuat. Ku kituna sabadang usapan tuurna gentak nyampeuk deui bari ngaheumatkeun peureupna rek dipake ngadagor careham. Ngan orokaya sujana geus iatna sakilat munur sadampal suku. Ku kituna peureup Bah Majusa jadi poos ngagebelos atuh. Sakilat sujana nyampeuk. Sedengkeun dampa sukuna geus disamerkeun ti gigir. Ngahanca kakemplong. Aduh. Badan Bah Majusa ngabangkieung bari jumarik jeug. Mantong babaung wae sia Jusa. Hiuk. Cibron. Ayah. Aduh. Aduh. Peureup sujana ngahanca lebah panon kencana Bah Majusa. Ayeuna mah manehna nepi ka koceak dengek bari nungkup panon. Hah, ulah epes meer, geuning Abah Suta oge bareto ku Andika kokoceakan minta ampun teu digugu. Kalaka dicacar ku bedog, teu ayeuna rasakeun ku Andika. Nyeri kumana ku bedog jeung ku peureup. Hiu. Cirot. Peureup sujana ngahanca panon anu beulah katuhu. Koceak deui Bah Majusa teh ngoceak. Kilek
belecet ka becir sasat notog-notogin maneh. Sedangkeun leungeun dipake nungkupan panona, kumanehna sama sakali teu kanyahoan. Yen lompatna lempeng kana jurang anu gurawes. Gorobas seureuleuh koleang kana gawir, ukur kadenge goakna leleselesan, badana ngagejret ninggang batu anu sareukeuh. Mitra kaum dangu, jeleng atuh sujana luncat muru ka palebah ti gurubagna Bah Majusa. Najan bener ka pihak musuh tapi perlu ari disidikeun mah, upama perlu rek ditulungan. Harita teh kalawan teu kanyahoan ku sujana, rombongan Aki Raksanata, Wisena, Kideon, Pasahlan, jeung Pak Arga Katut Kaswita. Kita tadi keneh oge geus nyaraksian kana patalakna antara sujana jeung Bah Majusa. Malah Pak Ade RW aya deui ngariuh dininya nya. Leuh poharanya. Mohon Kang Ujang dah si tukang lauk ngariung. Hulu itunya atuh urang itu tuh urang buah batu mah ngarariung araya cager alah aitner mesoe. Malah anu kacida helokeunana mah Wisena. Nah sujana dina gelutna teh make nyabit-nyabit Abah Suta anu dipateni ku pihakna Bah Jahid jeung Bah Majusa. Ngan nu harita nuturkeun teh Kideon jeung Kaswita. Maranehanana geus julung jeleng tuturubun nuturkeun sujana, nu maksudna marek nulungan Bah Majusa, tapi ari Aki Raksanata mah cicing we dina panyumputanana. Kahalangan kurungkun saliara. Kitu deui Pasahlan, Pak Arga, Juhi jeung Kode oge. Aya nu nyingkah ngadarempes we tukangeun Aki Raksanata. Mohon dibaturan ku pahenhen. Damang pahenhen. Alah, eta teh urang bihibul. Jang Herman, patwal da patwal di Dishub. Damang, alah. Alah, waraja. Ngan kitu, mitra kaum dangu, saukur semet ting rargog bari ting tarempo kahanap, mireungeuh Bah Majusa ngajolopong luhur batu bari tetela sirah. Waktu tadi Bah Madrasi jeung Bah Madrais basa jalicir teh, saenya nama henteu kebat kalaburna teh. Ari sababna manehna teh ngarasa melang ku Bah Majusa anu kapanerian. Bakuna mah bisi perlu ditulungan, lamun manehna teu bisa kabur. Tapi harita kabireungeuh, Bah Majusa oge geus ngabecir tukangeunana. Ngan barang dilieuk deui geus eueuh. Sok padahal harita pan Bah Majusa teh mengkol heula ka jero lemur anu saterusna maling samping batik anu keur dipoe. Kukituna rek bae Bah Madrasi jeung Bah Madrais reun heula nyarumput gigireun batu-batu anu hajulung giring. Ari ret kabireungeuh deui, Bah Majusa geus galungan jeung sujana. Tapi maranehanana boga sangkaan yen Bah Majusa moal eleh ku sujana. Sabab kadieunakeun mah geus digemleng deui ku Bah Jahid. Tapi barang manehna nenyo Bah Majusa ti gurubag kana jurang, kacida reuwasna. Tina gigireun batu anu nyocor kana jurang, Bah Madrasi mireungeuh yen Bah Majusa teh memangna ngajolopong ajal, sirahna bencar ninggang batu. Kukituna ku sial bae amarahna bijil deui. Nu tadi narek terus kabur mulang ka imahna Pak Kadri di babakan jame, jadi kahudang deui. Hayang males pati ka sujana. Sabab memang disangkana sujana teh sorangan taya baturna deui anu nuturkeun. Ngan barang turun kana jurang, kanyahoan Kideon jeung Kaswita oge turun tuturubun muru ka Bah Majusa.
Nan beda maksudna ieu mah rek salianti hayang nyaho oge lamun hirup keneh rek ditulungan. Barang mireungeuh Kideon jeung Kaswita datang. Kentak bae Bah Madrasi jeung Bang Madrais teh ngelok deui nyumput dina gawir anu kahalangan ku batu ngajungkiring. Maranehna keunsiah-keunsiah di arah bongohna. Rek dibentur ku batu ti tukang. Lamun teu kitu dina balikna deui kaluhur pasti ngagunakeun lebah dinya anu dipake nyumput ku Bah Madrasi jeung Bah Madrais. Tah dina keur ngaliwat rek dikadek sirahna. Terus rek dipaehan sakaligus. Mitra kaum dangu, Ari Sujana, Kideon jeung Kaswita, Yongjon we maranehna nempo mayitna Bah Majusa. Sanggeus sidik geus ajal mah banusan Bah Majusa digotong ku Kideon jeung Kaswita, dipindahkeun tina luhureun batu dibawa kana hanapeun tangkal kai. Kabeneranana teh lebah dinya aya lomang. Ka urut naon? Atuh terus we diasupkeun kana lomang, maksudna mah rek sakalian dikubur. Tapi barang luak liuk tetela taya pacul-pacul acan. Dah, naon di ruangna makaning taya pacul-pacul acan? Mun nginjem kalemur sieun mata ku jerud, moal hade dikorehan ku leungeun onaman. Cek Kideon satengah ngomong ka dirina. Ah, urang korehan we da geuning taneuhna hibu, akak. Cek Kaswita, mah aya di gigireunana nyarita. Bari hek manehna kurah koreh kana taneuh. Tetela taneuh teh bear hipu atau terus wae ku tiluan diurugan. Teu sakumaha lilana oge geus beres. Gek bae maranehna dariuk sisi kuburan bari napasna ngahegak cape. Kongko harita bari ngarasakeun hiliwirna angin lirih nu sasatna ngahihidan awakna. Karasa nikmat na awak anu keur hareudang dihihidan ku angin anu ngahiliwir. Sabot keur jongjon kitu ana beletuk-beletuk sirah Sujana jeung Kaswita aya nu ngabentur. Mangkaning maner pisan. Aduh. Sujana jeung Kaswita ngagero tarik. Bari jung nangtung. Ngan bae ngadadak panona jadi buburi nyayan. Anu saterusna lungleng katur lengan. Puguh dibentur ku batu anu sagede tuur aduh. Pokaranya mitra. Mangkaning teu sakumaha jauhna. Ari Bah Madrasi jeung Madrais ayana teh di beh tongoh. Sedengkeun kaayaan Sujana Kideon jeung Kaswita di hanapeunana. Mana pantes batu teh datang na tarik pisan. Nu matak balukarna nu karanapan ku Sujana jeung Kaswita lain deui nyerina, malah Kaswita mah terus ngajongkeng nyuuh dina taneuh kuburanana Bah Majusa. Salah saya ku bebengok sia. Geura ye urang sakalian beungna urang paragatkeun ka bodog aing. Cek Bah Madrasi jeung Madrais adi lanceuk ting cakakak sareun. Bari harita ngagajleng ti luhur ka hanap. Maksudna mah bari sakalian ngahumbatkeun bedogna rek dipake nyabet beung Kideon atawa Sujana anu keur nangtung. Barang kadenge aya anu nyakakak bari ngancam, rikat Kideon luncat bari ngarawu taneuh kuburan Bah Majusa. Waktu Bah Madrais ngalayang tuturubun, Kideon dibentur ku taneuh nu dikeupeul-keupeul jadi teuas. Beletuk maner pisan kana panona puguh we anu tuturubun teh jadi kaganggu. Nu saterusna Bah Madrais ngaleok sarta ragragna nangkuban ninggang batu anu nyohcor seukeut. Allah, ya guling cilaka. Cek Bah Madrais ngocea bari badana nangkub dina batu nyohcor. Sing horeng lebah hulu angena pisan nancleb batu seukeut. Puguh bae tumerapna ka Bah Madrais lain deui reuwasna. Ngagentak ku manehna diburu.
hari digulingkeun teh geus taya nyawaan. Paragat saharita kene. Kitu tea mah puguh batu sakitu nyohcorna seukeut nancleb kana hulu angin. Kira ku kudu bisa hirup deui atuh. Ya ih, nah aduh. Lalawana teuing sugane mah kieu nasibna. Kumaha teuing anak pamajikan anak teuing. Cageur. Para mitra, hanya akal ke bujeng nengnong. Dugi ka diheulah dinten ayeuna hapunten samudaya kalepatan. Hatur nuhun kana perhatosanana. Nawakup tina ka lepatanana. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.